warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Tepanggi pemirsa, salam simkuring pun mainur hayati dina acara calakan tangtosna bakal pinter sadayana. Aturan wilujeng wengi tepanggi dina dinten Senin ke tabu 7 dina acara anu maneh panginten dina program calakan masih kene neraskeun hanca garapan minggon kamari kapengker nyata teh mae masih disarengan ku Mang Enang Sukandar. Mohon Mang Enang wilujeng wengi wilujeng tepanggi pemirsa katiti di mana wae ayana wilujeng pa tepanggi sareng Mang Enang. Pemirsa tangtosna kapanasaran samingun kapengker, mudah-mudahan dina waktos ayeuna tiasa kalandongan ku tepangna sarang simkuring oge sarang Mang Enang anu seja maparin materi-materi atau napi teknik atau napi tiupan-tiupan dina alat suling rupina kitu Mang Enang nya urang ngeraskeun anca anu minggon kamari mohon. Masih kene dina teknik ayat teknik sa, mohon seueur-seueur teu acan kadugikeun minggon kamari teh ku teh mae diulang deui aya keletar hiji keletar dua wiwiw ketrok ta eta terus aya di anu ngagubragan teh naon mina lelol maksudna maksudna upami urang main main suling teh eta main lelol sebat lelol teh kan keterampilan jari tapi rema urang dina ngagubragan ngagubragan nada-nada eta lelol lah mina eta salah sawios ilmu panginten salah sawios penemuan istilah lelol pangitannya saur makna teh lelol teh sanes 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 nami hiji teknik sanes. Tapi eta mah pangitan ka tarigelan tarigelan anu nyuling biasana dianggo kanggo ngaakhirkeun karena karena kanggo ongkeun si lagu pangitannya dina ngagubrag-gubrageun tang teh dipas lelol eta dipasieun ku ornamen anu tadi leres tangtosna emu panginten lah numingon kamari terus didugikeun bade kanu 5 teh kanu 2 kan terus diuningakeun nya eta mah kaparigelan pamirsa kumaha nangkep anu dipaparin ku Mang Enang mudah-mudahan sing sing tiasa engal mohon bilih teh Mang Enang nya pamirsa ya kan numingon kamari panatos ninggal aduh penasaran ieu pamite mah hoyong diajar langsung panginten tiasa wae nya Mang Enang langsung ka Mang Enang atau napi tiasa ngahubungi ka AKTV nomor teleponnya aya di handap ieu mangga tiasa dihubungi engke tiasa disambungkeun sareng Mang Enang langsung rupinanya tiasa diajar secara khusus panginten benten upami ngalangkungan tayangan sareng diajar langsung papayun-payun mohon sareng langsung dijampean nih Mang Enang aya eta teh ya, sagede jampe terus Mang Enang urang teraskeun wae hanca anu kamari rupina hoyong terang deui aya ornamen naon naon wae tah aya eta teh urang duwekeun wae pululuk teras stakato tah aya pululuk diserat teh mega da bilih ilih hilap margi teu tiasa nyuling teh nami-namina we atuh kedah terang kitu nya puruluk teras stakato stakato eta istilah stakato eta mah kenging ngaadopsi panginten nya aya eta mah dina musik oge aya stakato mah tah cobi hoyong diuningatkeun supados jelas diulang-ulang mah teh aya cobian puruluk heula aya upami istilah puruluk aya nyebatkeun ngeunengan tapi eta mah sah-sah wae asal tiasa dipertanggungjawabkeun Mang Enang mah jenten upami nyebat puruluk teh ti dieu anu disebat puruluk teh ti tina nada tilu teh mae margi argumentasina muruluk aya muruluk teh bantu langsung buruluk kitu jenten aya lalawenan muruluk kubrak seperti dicontohkeun dina suling dina nada tilu ya nada na nya iramana teh lawan heula lambat kitu nya upami dina jemplang sok dianggo mun ya oh nuhun tah dugi kecepet kitu teh tah eta namina puruluk cobi diuihan deui supaya sakat tinggal ya
kan anu itu, anu gerak nama anu digerak nama jajangkung anu handap mun anu handap ya pandangan paling tengen mun eta kanggo kanggo ngabentetkeun jenta saresna unggul ditiup tapi aya nu digerakkeun nya teh jajangkung anu tengah ya. Cobi uihuan diuihan deui mangna. Atas terang pangintennya, atas katingal nembe. Namina puruluk, nah muruluk jadi tina ngawitan ngawitan seur gitu tak muruluk. Nah saatosna puruluk ayah oge okay, nami anu sanes nyata stakato. Enak, stakato. Jadi stakato mah jenten patah-patah. Ya, jenten eta lelol. Nami ayah gerakan. Bade dijatuhkan karena lima. Bade dijatuhkan karena dua, bade karena hiji, bade karena tilu tiasa wae. Mun gerakanna staccato, sanalia. Nah, itu staccato. Anu pamela langkung panjang. Teduh. Nah, karena dua eta mah jatuhna teh. Nah, ternyata dina nami staccato selalu di sarengan atau napi di sarengan ku ornamen sanes. Aya ornamen anu bagus didugikeun teh di anggonya. Di anggo aya jeung kuntil, aya puruluk, aya kaleter apaan. Salahusna upami ngajarkeun teh. Tapi urang bade ngadudageun kana dua ye. Tapi ngalangkungan heula aya puruluk, aya kaleter. Cobi. Hiji, ayah ketro, ayah wiwiw, ayah keleter, keleter dua, terus, nggak bahas staccato sarung, karena upami puruluk, tadi acanin contohkan dina puruluk kan, akhirnya bade urang bade ngadamel lelol karena lima ya, tapi hoyong ayah puruluk dina tilu, ya kan. Tinggal puluh, mohon. Tapi oke okay, masih sami ayah ornamen anu ayah, anu nyarengan. Ayah nukah langgung menjadi teh mae. Nah. Ayah kerepek. Nah, teh acan kadugi ke, teh kerepek, teh acan terang. Kerepek, kata nanti kerejet. Tuh. Upami hayam, upami dipencit, ini nih sok ngerepek itu tak. Nah, eta di sini aja ayah. Cobi. Iya dina tungtung lagu. Mana istilah eta, istilah kerepek, kerejet, mangdang nganggo atau lebih sadaya oke okay, nganggo. Mangnang nu nganggo istilah, tapi kadang-kadang aya nu nganggo aya nu henteu teh. Kedah jelas apa aya nu bade ngange kerepek, aya nu henteu eta kedah jelas. Nilaina sami upami misalnya urang ngajurian suling. Cobi ieu bade dikerepekeun eta bade henteu eta nilaina sami eta 100 poinna misalkan kieu. Ieu nu bade kana da 5 ngange kerepek ya. Nah, iya nu ngarepekna ngarejet. Iya nu ngarejetna. Tapi upami teu ngange kerepek. Tidak mengurangi dina masalah penilaian atawa kaendahan nada eta sami wae. Sami wae. Cuma orang sok bingung dengan anu hayang katingali gaya itu nada teh ka mana dipalesetkeun teh. Upami kana 5 nada kedah anes kana 5. Upami bade ngange kerepek. Nangge, upama hente. Eta sok dianggo dina teknik tinggi lah, dina permainan suling, dina lelol suling gitu. Bilik ya kan, teh mae ngawakilan pamirsa oge panginten ieu makan di luaran teh seueur tah anu sok mentiasa kana suling panginten. Anjeunna mungkin wae mangna teu terang nami-nami istilah eta. Padahal anjeunna teh tos biasa nganggo tah istilah nu tadi kerepek teh. Anjeunna mah teu terangeun. Ayan sok nganggo atawis aya oge anu henteu aya oge anu istilahna apa baliut eta kana karepek aya nu henteu jadi nada teh kirang rawas kitulah dieukeun mungkin panginten mangna anjeunna henteu belajarna secara khusus
teratur panggilannya ya. Sadangu-dangu-na rupi nama ya, mudah-mudahan gitu. Ku aya program ieu biasa sate acan naon teh tepang sareng mana ayeuna tos langkung ieu kang memperdalam ieu tiasa langkung saya misalkan sareng panang langkung mantep langkung ieu mohon rupina kieu upami dina anu sanes dina ornamen teman rupina conto yang mangannya pan parantos aya nu nyerat pas aya nu nyerat istilah-istilah eta teh secara tidak langsung diakui ku umum anu anu dina temang ilahar pangintenya pangintan dina suling oge uningan mangnangi pangintan naha istilah ieu teh khusus khusus mangdang anu gaduh atawa napi aya oge anu parantos nyerat diserat aya nu kantos nyerat istilah-istilah eta teras oge kantos diuningakeun kana sanes gitu di tata lepa weh gitu tata lepa bahwa oh iya mun wiu iya ketrok iya aya anu di sakola-sakola atawa napi anu sakola seni pangintan aya kantos makna ngadangu didugikeun istilah-istilah eta aya kantos sapertos di payun aya payayon ngadugikeun aya istilah naon bululuk teh istilah di kampus mah kloter dobel benten nami tapi ya. Etana bentuk nama eta sami kloter sami eta kloter dobel teh nonte puruluk dobel asalna puruluk dobel eta kloter sebatna anu hukum telepat mah unang uping gitu tapi mangawa eta aya masalah asal tiasa urang nerangkeun oge ka siswa teu naon lah aya tiasa anu perjogena mah tiasa di pertanggungjawabkeun sareng jelas eta lah istilahna. Satu acan urang diteraskeun mangna kasalajengna panginten pemirsa hapunten anu kasuhun urang kawagel heula sakedapan nyangakeun anu bade pinton ka payung.